Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten Bapak, nyuwun waktosna sakedap. Ya mangga wae bae vlogina. Nepangkeun abdi wawakil ti kelompok 2 wasta abdi Fikra Syawalia sareng rencang abdi Wasta abdi Rica Amitasari. bade ngawawancara Bapak kanggo tugas bahasa Sunda ngeunaan tokoh masyarakat. Janten Bapak salaku ketua RT ku abdi bade diwawancara. Ya mangga wae. Dupi abdi tiasa terangani Bapak. Abdi nami Jujuh Johana. Naon sababna Bapak janten ketua RT? Abdi di wodol ku masyarakat di barang janten RT. Naon visi sareng misi Bapak nalika mimiti janten ketua RT? Janten ketua RT jadi teu aya misian janten ditunjuk bae janten RT. Sanes kabayong. Tos sabaraha lami Bapak janten ketua RT teh? Tos 3 tahunan. Naon wae tugas sareng kewajiban Bapak selaku ketua RT teh? Tugas ketua RT mengayomi masyarakat. Gitu wae. Kumaha suka dukana Bapak janten ketua RT teh? Aya suka dukaan, segenap dukana. Kumaha carana Bapak ngumpulan wargi-wargi anu Bapak nu tiasa diatur? Ya itu wae mengayomi masyarakat nu tiasa diatur. Ya tiasa kudah bisa diatur ketua RT. Mun Bapak kanginten wawancara dugi sadia hatur nuhun kangge waktosna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.